Aduh, geus beurang kieu ya. Mana muatan eueuh. Ah, sepi pisan ayeuna mah. Ah. Kunaon? Ngaregung wae eta teh. Muatan eueuh euy. Eueuh kumaha? Sarua urang ti tadi can narik-narik ieu teh. Kumaha tuh sok? Heeh, jawa can bensin can ka eusian ieu teh kumaha atuh. Ayeuna mah lah geus daripada eueuh muatan mah. Naon euy? Aya tanyakeun urang teh. Tanyakeun naon, Mas? Asa rareuwas aing euy. Sen. Kieu aya tanyakeun teh nya. Teu loba lah masalah mie ayam jeung bubur ayam. Lamun diadukeun menang mana? Cik pang ngajawabkeun ngarah ngareunah kana hate urang euy ka ditu ka dieu mun liur urang teh. Kumaha tah sok? Hah. Maneh mah aya-aya we.